Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pada hari ini kita mau mendengarkan. Saya pikir kemarin saya pakai bahasa apa, Anwar? Bahasa Melayu ya? Pakai bahasa Melayu, Pak, tapi Ya, iya. kalau komentar pakai bahasa Indonesia. Oke. Ayeuna urang ngangge bahasa Sunda banyak. Alhamdulillah dinten ayeuna urang baris ngupingkeun presentasi di mahasiswa anu tos gaduh judul sewang-sewangan nyaeta Aprijal Rama Hendrayanto sakumaha minggon kamari tos dugikeun naon pamendak Aprijal Hendrayanto ngeunaan metode atanapi pendekatan atanapi konsep-konsep anu baris didugikeun dina naon makalah atanapi dina analisis anu bade didugikeun ku Aprijal. Mangga 5 menit ya Aprijalnya waktosna. Hasil penemuan saya, Pak, waktu kemarin, saya kan menulis yang masukan dari Bapak mengenai ini, pemikiran Emil Durkheim boleh dipakai, terus pemikiran Karl Marx, terus juga segregasi dan biografi. Nah, untuk pendekatan yang saya akan tampilkan di makalah, itu ada sosiologi sama ada ekonomi, Pak. Nah, untuk pendekatan yang baru saya dapatkan di sosiologi ini, pemikirannya itu ada pemikiran Emil Durkheim, karena dia tuh ada pemikiran tentang dua fungsi pembagian kerja. Nah, yang satunya itu kan ada masyarakat sederhana dan masyarakat modern. Nah, saya mau pakai pemahaman itu. Terus selanjutnya juga ada pemikiran Auguste Comte. Nah, karena saya baca-baca lagi, ternyata Emil Durkheim juga kan sedikitnya terpengaruh sama pemikirannya Auguste Comte gitu, mengenai dinamika sosial. Jadi Auguste Comte itu kan dari Perancis, ketika dia melihat terkait revolusi Perancis gitu, yang adanya evolusionisme sosial gitu. Di dalamnya tuh dari yang asalnya aristokrasi menjadi pemerintahan bersama gitu. Nah, saya mau menyandingkan teori ini juga berdasarkan dari gerakan sosial yang ada di Uni Afrika Selatan gitu, yang di mana munculnya pergerakan-pergerakan kemerdekaan dari masyarakat Afrika sendiri gitu. Seperti munculnya ada tokoh-tokoh Nelson Mandela. Terus pemikiran sosiologi lainnya, saya ingin juga menggunakan pemikiran Karl Marx tentang kelas sosial, kesadaran kelas, sama perubahan kelas. Itu juga mendukung karena diketahui bahwa masyarakat Afrika Selatan yang ras kulit hitam itu kan masuknya mungkin bisa dikategorikan sebagai kelas proletar gitu. Ketika mereka golongan masyarakat yang melakukan pekerjaan produksi, tapi istilahnya itu dipekerjakan secara ekstra gitu untuk memenuhi kepentingan segolongan masyarakat ras kulit putih gitu. Itu kapitalisme. Dan teori ekonomi yang mau dipakai itu juga pemikiran Marx gitu, tentang teori Marxian kalau nggak salah namanya. Jadi saya juga baru baca-baca, ternyata Karl Marx juga punya pemikiran mengenai pembagian upah yang seharusnya dilakukan oleh kapitalis dan oleh pemilik usaha atau pemilik alat dengan buruhnya gitu. Baru segitu paling Pak untuk pendekatan yang akan digunakan, dan untuk pendekatan geografi mungkin sepertinya nanti akan saya cari lagi sepertinya untuk kedepannya, supaya nanti bisa dapat yang juga pemahaman yang koheren.
sama satu lagi mungkin nanti ada pendekatan yang digunakan juga di sosiologi itu ada segregasi. Tapi kan saya baca lagi ternyata apartheid juga artinya itu udah mencakup segregasi. Apakah mungkin bisa dimasukkan juga sepertinya mungkin mendukung gitu Pak. Lalu juga ada ini kan Bapak waktu itu memberikan masukan mengenai statement tokoh-tokoh orang putih gitu ya, dan sepertinya bisa juga dikaitkan dengan teori Darwin. Nah, saya juga waktu itu membaca-baca mengenai tentang statement dari Presiden Bota yang mengatakan bahwa ras kulit hitam itu tidak lebih daripada orang kulit putih gitu. Karena ketika dia diberikan senjata, mereka akan membunuh mereka sendiri gitu. Terus diberikan kekuasaan, mereka juga bakal menjadi pemerintah yang korup. Nah, ternyata setelah saya cari-cari lagi, statement itu merupakan statement yang tidak terbukti gitu, tidak ada evidensinya. Tapi mungkin saya akan mencari lagi mengenai statement-statement orang putih yang bisa mendukung teori Darwin bila ternyata teori Darwin bisa dijadikan pendekatan yang digunakan untuk makalah, Pak. Mungkin seperti itu, Pak. Oke, mangga atur nuhun Aprijal. Rupina upami ningal tinu naon anu didukikeun ku Aprijal, hiji Aprijal teh acan paham rupinanya ngeunaan konsep pendekatan anu bari diangge. Margi janten urang mah studina tetap studi sejarah. Pendekatan eta mah kangge ngabeungharan nalika urang analisis, nalika urang medar hiji makalah. Janten entong dumasar kana pendekatan eta wungkul urang mah tetap fokusna sejarah. Janten konsep pendekatan eta sareng seueur teuing tadinya akhirna mah ripuh nyalira, bingung nyalira. Eta sifatna teh kage ngabantos analisis urang. Margi naon sejarah mah tiasa mengkritisi atau napi tiasa benten sareng pendekatan konsep anu tos didugikeun ku para ilmuwan sosial. Janten upami saderek maca bukuna Prof. Sartono Kartodirjo, pendekatan ilmu sosial dalam metodologi sejarah, janten pendekatan ilmu-ilmu sosial mah sifatnya nggak bantos entong janten faktor utami. Faktor utami nama tetap analisis sejarah atau nanti studi sejarah. Eta nu kahiji janten Aprijal masih bingung disangkina pendekatan teh janten alat utama kangge nganalisis sanes. Janten analisis nama tetap sejarah dumasar karena fakta-fakta sejarah anu di naon di Pak Pemendak Aprijal janten konsep eta mah tiasa fleksibel eta nu kahiji. Nu kadua upami bade ngangge konsep teori naon urang mah orang sejarah kedah leres-leres gaduh sumber anu primer. Naon sumber primerna teori atau napi konsep ilmu sosial upami Aprijal ieu numutkeun teori Emil Durkheim, ieu numutkeun Auguste Comte, ieu numutkeun Karl Marx, sahade eta teh. Eta urang kedah maca karya-karya anjeunna. Entong dugi ka numutkeun Emil Durkheim eta ge saur Pak Andi Swirta tah eta mah kirang soheh, kirang afdol nya. Komo menurut Karl Marx eta ge saur Anwar, bahwa Anwar ge teu ngartieun ngeunaan Karl Marx janten urang kedah maca karya-karya Emil Durkheim, kedah maca karya-karyanya Auguste Comte, Karl Marx. Upami henteu nya akhirnya tadi Hendra Aprijal bingung nyalira. Margi teu acan paham konsep-konsep division of labor atau napi diversifikasi na di Emil Durkheim atau napi ti perkembangan masyarakat numutkeun Auguste Comte atau napi ideologi
Marxisme mengenai perjuangan kelas, mengenaan janten sing konsepna anu jelas sareng tong seueur teuing hiji we misalkan di sosiologi cekap hiji bade naon ya. Nya kitu oge tinu ekonomi misalkan bade ngangge karmat ngeunaan upah mangga tapi leres-leres tiasa dipahami naha politik apartheid teh aya hubunganna sareng upah di mana eta teh janten urang kedah dumasar kana fakta-fakta sejarah nah heula di apartheid nembe ieu mah cocokna ngangge konsepna upah ti karemak bahwa upami di ditu nanti aya kelas buruh nanon mah entong dipaksakeun janten ieu nu dina konteks sejarah Indonesia urang ningal contoh Presiden Soekarno eta hiji contoh yang konsepna Karl Marx di Indonesia mah teu cocok margi di Indonesia mah teu aya proletar teu aya buruh nu ayana oge patani alit anu namina marhaen tah janten urang mah kedah sapertos Soekarno janten ningal konsep ti barat cocok teu sareng analisis anu bade ku urang didugikeun janten tong sadaya konsep Karl Marx didugikeun Emil Durkheim didugikeun ti acan tangtos cocok gitu janten Aprijal kedah milih konsep anu luyu sareng pamendak data-data ngeunaan apartheid anu Aprijal tos gaduh ngeunaan wawasan apartheid teh analisisna supados menarik nambut analisis naon ti sosiologi misalkan hiji ti ekonomi hiji kitu entong menurut Durkheim bla bla nya eta mah Durkheim mah panginten konteksna masyarakat Prancis da acan tangtos luyu sareng masyarakat apartheid di Afrika Selatan janten katinggal masih teu acan fokus Aprijal naon anu dimaksud sareng pendekatan atanapi konsep ilmu-ilmu sosial. Janten ieu mah sapertos naon namina oge peso analisis urang mah nginjem margi ilmu sejarah mah upami teu ngangge konsep-konsep ilmu sosial, teu ngangge pendekat ilmu sosial, engke teh ngajelaskeunana baris kronologis. Jadi ente kataji tahun sakieu aya apartheid, tahun sakieu aya Nelson Mandela, tahun sakieu eta mah kronologis. Sanes analisis sejarah, tak analisis sejarah teh baris kataji, baris menarik upami orang nambut konsep-konsep pendekatan ti ilmu-ilmu sosial. Nah, konsep segregasi sosial, nah konsep pertentangan kelas, nah konsep diversifikasi sosial atau nanti pembagian kerja ta eta anu kedah ditambut ku Aprijal kangge nganalisis data-data sejarah ngeunaan apartheid gitu. Rupanya kitunya Aprijal cing aya waktu saminggon deui minggon payun mangkani kedah dikempelkeun nya ieu naon makalahna janten saur abdi mah Aprijal hiji konsep deh misalkan ti sosiologi hiji ti politik hiji atau nanti ti ekonomi hiji sareng entong ngandalkeun sagemblengna tina konsep eta ditambut konsep eta luyun teu sareng anu bade dijelaskeun ku Aprijal ngeunaan politik apartheid di Afrika Selatan. Janten studina tetep studi sejarah. Sanes analisis numutkeun pendekatan atau nanti teori-teori ilmuwan sosial. Urang mah tetep studina sejarah yang sejarah apartheid di Afrika Selatan teh kieu tak anu cocok kangge nganalisisna margi data-datana kieu rupina mah pendekatan ti sosiologi ieu gitu. Janten pendekatan eta anu ngiring, anu kedah ngiring sareng analisis sejarah urang. Sanes data-data sejarah urang dicocok-cocokkeun sareng teori atau nanti pendekatan ti ilmu sosial. Rupina mah kitunya Aprijal manawi bade aya nu didugikeun atau nanti ditaroskeun? Mau tanya Pak? Ya, mangga. Kalau ini kan saya teh udah ngerjain makalahnya teh sudah sampai ini ya Pak, latar belakang apartheidnya. Kalau misalkan untuk struktur makalahnya, kan saya teh di pembahasan teh mungkin nanti bakal menjelaskan mengenai latar belakangnya, terus dampak kebijakannya. Nah, untuk bagian yang penyelarasan sama teorinya itu di bagian yang mana ya Pak? Apakah di bagian hasilnya atau di bagian nanti ada poin di pembahasannya Pak?
Janten dina hasil sareng pembahasan eta include tos kalebet nganalisis ngangge konsep-konsep atau pendekatan di ilmu sosial. Janten tong dipisah-pisah, ieu latar belakangna ieu pendekatan nanti. Janten nalika urang ngajelaskeun, nalika urang analisis eta masalah eta teh dilebetna tos include yen urang teh salasna mah ngangge pendekatan konsep-konsep di ilmu sosial gitu. Jangan tong dipisahkan latar belakangnya gini, menurut ilmu-ilmu sosial gini, untuk gitu. Jangan orang mah, nalika ngajelaskan latar belakang, nalika ngajelaskan politik apartheidnya lira, tadina analisis itu ngajelaskan teh, tos ngangge konsep-konsep pendekatan di ilmu sosial. Itunya aprijalnya, sanes ke aprijal wae, kalau bet kanu sanes, itu jantan pendekatan ilmu-ilmu sosial teh maksudnya ente dipisahkan, tapi nalika orang analisis, nalika orang ngajawab eta permasalahan, ta nalika ngajawab nganalisis tos lebet orang teh ngangge pendekatan ilmu-ilmu sosial. Malihan upami ku saderek henteu disebatkeun ieu ngangge pendekatan ieu ngangge teori ieu, upami saderek nganalisisna leres mah tos katinggal. Oh ieu teh ternyata komo upami ngarujuk tadi pendapatna Durkheim, tapi leres-leres bukuna Durkheimnya sanes menurut Durkheim dalam Andi Swirta, berarti aprijal teh acan maca bukuna Durkheim eta. Janten nalika ngarujuk ge tos ngajelaskeun oh ternyata ieu teh dina ngajawab permasalahan, dina nganalisis permasalahan teh tos ngangge pendekatanna sapertos kamari ismi, teori konflik, ngangge Dahrendorf, ngangge ahli-ahli sosiologi nu sanes. Janten tinu rujukan oge tos katinggal yen si penulis teh tos maca ngeunaan pendekatan teori di ilmu-ilmu sosial gitu. Janten tong dipisahkeunnya dinu ngajawab latar belakang, politik apartheid, akibat-akibatnya eta tos salah sama include saderek teh nganalisisna tos ngangge konsep-konsep ilmu-ilmu sosial. Barih katinggal tinu rujukan anu diangge gitu. Itunya aprijalnya kanu sanesna oge. Mangga tos lumayan tuh geuning tos 20 menit. Orang pungkas bae margi ngan aprijal anu hadir sareng tepat waktu. Nu sanesna mangga masian komentar, masian saran ka aprijal ngeunaan pendekatan konsep-konsep nalika hoyong analisis politik apartheid di Afrika Selatan. Orang pungkas bae ku sami-sami ngedalkeun lapad hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun minggon payun kayak pertemuan kasabar orang tinggal di WhatsApp grup orang umumkeun nah masih aya keneh perkuliahan atnapi tos CF sareng minggon payun kedah ngempelkeun makalah kintun ke alamat email sim kuringnya ke dina WhatsApp grup baris dibikeun. Kitu bae rupina hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Makasih Pak. Waalaikumsalam. Mangga tiasa labnya, mangga.